Geslilah kuring hirup teh nyorangan. Mah, itu rekamana atuh? Mang juga tukang bakso wae mana mah? Rekamana? Lain rekamana, orang teh dikasih abah itu, tapi oh deui euy. Urang teh baheula teh tahun 87545 teh pernah ka dieu kan poho deui. Lain ka abah mana rek tatanya? Katanya naon situ ku gue dukun. Ini sa abah mana? Apa teh artis apa teh? Artis TikTok. Lain artis TikTok deui, artis nasional, bintang film, pelawak, simpang lima teh ieu. Abah Jaja apa teh? Oh. Abah Jaja Somet. Oh, nu eta. Anu sareng Kang Sule. Ya. Mana? Oh eta nu mana? Siapa? Hayu urang yang lama teh lah. Ada salah deui kos kamari. Mane nu salah maksud teh? Aing mah bener. Tah baheula mah di dieu teh aya tiang ieu euy, tiang bendera merah putih. Ngan enak mah eueuh. Urang nanyakeun ka tukang daging mending geulah. Arek. Heeh, kana. Ya jelema eueuh. Mana ye? Kana urang tukang tanya-tanya ka dieu deui. Assalamualaikum. Wah, daging segar ye. Aduh, Pak punten, Pak ye. Tumaros ye. Kenalkanlah abi Stefan Milian. Iya Pak, abi teh bade milarian bumina Abah Jaja. Kadegang ieu nya. Tuh geuning nya. Urang teh kudu loba tatanya, saya teh matakana. Ah itu loba tatanya nya kunjung-kunjung nya salah tuh. Berarti kapal di dieu? Hatur nuhun pisan. Abi ngawagel. Bu Haji, salam baktos. Nuhun Pak nya. Assalamualaikum. Tuh, oh iya teh icalan ieu. Daging segar. Waduh, woi, mau duit gede mau belanja, woi. Ayo. Kadieu cenah, guys. Kalah ya seberang kalah. Dirgahayu 78. Tuh, ngali. Padio, oi tingali, oi. Ternyata si Abah tak da ieu teh mun teu salah mah tanah kelahiranna Abah Jaja. Ieu teh urang teh di daerah Bandung Barat. Nya. Bandung Barat lain. Ya, Bandung Barat berarti lain Bandung Kidul. Nya heupan Bandung Barat, lamun mun Bandung Kidul nya Bandung Kidul nya Bandung Barat nya Bandung Barat sih teh. Geus jelas-jelas Bandung Barat, tanyakeun Bandung Kidul. Lain emang lain sakti koplok sih teh sebetulnya mah jelemana mah ngora kene ngan di abah-abah saking jadi meren abah teh meren wibawana lain hartina abah teh ngis aki-aki lain wibawana elmuna tinggi jadi lamun dina dunia seniman mah si abah mah imang ngeswang ngeska koncara bahwa kan jadi somet teh ajingin non teh Somai cara Kang Sule terus jadi pelawak simpang lima oge itu tak bah lama urang teh tahun 87 teh pernah kali ya kan poh deui urang teh poh di gangna tak gede nggak lagi Allah sampurasun sampai waduh si bapak ya nuju naon ya ketemu sama ya pak sehat pak alhamdulillah cuma tamal tahun ini teh cuma tamal ya jalan motor oh itu kang jalan motor nah nanti sekalian gitu bah bang kayak tunggu lebaran kan iya terus ngebenteng naon tak kira tak guys jadi lamun udah lebaran teh orang teh kudu tata rapinya banyak tata rapi ngan iya semen juga kurang iya justru minim untuk minim pisan aduh dimana ya Allah di mana Abdi ayo itu baru oh baru dah hari-hari di mana di mana Abdi mati soreang bah ini jauh mana itu cakat gitu atuh. gede jauh. Lain kieu mah abi teh bari tumaros. Bade buka bumina Abah Jaja Solmet. Abah Jaja. Di Abah. Har. Di Abah eta teh. Ieu teh rakana. Heeh. Raka tegas. Tegas. Geuningan
Kera kera kera. Bayangin ayah mirip mirip keritan apa? Ah, dah tu abah penggedena. Abah teh pang agengna. Ti abah kak. Kasugin di Bandung. Kasugin di Bandung. Teras kak. Kabi Uyun. Kabi Uyun. Teras deui kak. Mang Jaja. Kabiaan heula. Oh kabiaan heula. Teras ka Mang Jaja. Ah, ka Anton heula tuh. Eh iya, ai Mang Anton teh kan rakana Mang Jaja. Di Mang Anton baru kak. Jaja. Berarti Mang Jaja bungsu. Nih. Pangan aya keneh. Aya deui Iman. Geuningan keluarga besar nya. Oh, kan bae ngomong-ngomong abi teh yang pernah sana Mang Jaja teh di mana atuh kumaha ieu teh? Ka Kapengker. Kapengker ka mana? Kapengker ka dieu teh. Ka dieu lempeng atuh ka daya gogoh. Oh cenah nuju di dieu abah. Ari teh kadinya dieu. Ah lamun aya rerencangan cenah dudukeun nya. Oh lamun aya rerencangan ka itu we kitu. Kitu we. Siapa nu namanya? Deg digerwan gua abah. Ah yeus atuh da apa nama tuju ieu. Eh ada dikeun mah kada aya anjing, aya gogoh. Aya dogi. Tapi mah ngoe dogi. Nah, lo dicangcang ku. Eh, aya dogi mah meureunan ngegel nya. Ngegel. Anu ngoet mah nyeta ucing. Cing. Gitu. Oh, geulingan mah bonon. Gel. Aiwa, kiukul aja senior teh lah. Abah sing sehat. Amin. Sing panjang yuswa. Amin. Itunya. Amin. Abi atuh milarian heula. Abah jajah ka itu. Sok, didoakeun sing geur milih. Amin. Sing dayat jodoh. Amin. Lamun boga hiji geura dua. Apan abi mah tos kengeng jodoh ya, Abah? Bisa yang dua ka Abah. Ah, geus siapa kitu mah tuh, Bah? Nuhun, Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kela. Amin. Ada kadinya malipir ya kadinya. Kadieu malipir. Kadinya dogi. Oh. Abah Jaja teh kadieu. Bah. Bah. Ya Ade, ya Ade. Ade. Ade udah ding eta mah teu lain atuh. Aye kelaya aye. Aye suara aye aye wujudna eueuh. Mana? Aha. Kelaya abah kenaon eta di dinya? Hayang kenaon di mah jadi imah we bae geus kenaon di dinya. Ha, geus di dinya kenaon ka dieu. Aye abi mah ieu teh pan milaran abah ngan salah ka ditu heula tadi teh. Nanti setelah nelfon, apa ngaran lagi surprise ayah abah tuh. Nami lagi surprise, lamun misalkan abih nelfon lah lain surprise. Oh surprise, ya? Surprise, eta surprise tuh numpah lagi iya teh sare. Ayo itu surprise teh. Oh surprise, masih apa? Alhamdulillah. Ayo jasa kegunturan madu karena gergan teng wajah iya teh. Ayo teng wajah tuh, oh itu teh, lain teng wajah asa kegunturan madu. Karagragan menyan bodas. Karagragan menyan bodas. Berarti lamun ceuk naon teh? Bingah amar wasuta teh amarna bae teh. Bingah amar watasuta. Bingahna ka giri-giri. Naha tah? Heh? Panami teu mana naon? Lain ku giri-giri teh borong bawah teh. Kunaon ku? Atoh pisan bakat ku atoh pisan. Kuat muriding kieu aing euy. Sok atuh ka luar. Eh ka jero. Kuaju ka luar atuh bae teh ka ditu. Hayu ka dieu ka. Alhamdulillah aing ya tah cik aing boga lajek teh kieu hukum bageur. Ah, aing euy. Assalamualaikum. Salam. Oh, aing di ditu teh tadi teh pernah jeung rakana abah. Oh, nu pangagengna. Nu pangagengna. Oh. Heeh. Geuningan abah teh keluarga besar nya, eh. Keluarga besar, ramah tiga dua deui eta teh tadi rek nyieun tim bola. Naha? Heh, pemain 11 kurang hiji. Kurang hiji atau abi bae hiji. Kira-kira bagian naon ilmu nila bola? Kiper. Oh, kiper mah kudu jangkung atuh aya abah. Tapi ngomong-ngomong abah sehat? Alhamdulillah deungeut ieu mah aya hibar pangesto. Alhamdulillah. Kumaha samulina? Alhamdulillah bah mantap tiasa ka dieu ge atuh lamun abi teh sehat mah aya di rumah dinas di ditu. Rumah sakit teh. Oh, rumah sakit. Lain geus urang teh aya meureunan 50 dekade teu pernah jeung abah teh eh. Masyaallah teuing teh. Henteu nya teh 50. Aduh aing geus kolot pisan. Kolot pisan. Aduh alhamdulillah euy. Pokoknya mah tadi teh bingah amar wasita bingah ka giri-giri. Nu margi sim kuring bisa ngalenggahkeun dua sampean ka dieu. Ieu teh di bumina Abah Jaja. Bah enak kasibukan naon sasi saum ki, Bah?
Alhamdulillah, sanaos ayeuna keur sasi saum, kasibukan masih aya. Ayanya. Kasibukan ka hiji urang teh puasa. Puasa hiji mah puasa wajib eta mah. Kedua, keduana mah ya biasa we kesana kemarau lah gitu. Kemari. Ya itu kan kubak amek. Kalau buat ka jero. Halo. Aye kegiatan manggung mah paling sedik bulan puasa kieu mah sadayana ge nya kitu teh nya kakage nya terkecuali mun aya event. Tah mun aya event atawa sampe aya bukbek pian nya. Bukber. Lamun bukbek mah ieu hejo atuh ka dieu. Gareleut ya. Geleut teh atuh. Aye nu kieu we ayeuna mah tiarap heula ibulan puasa mah insyaallah. Sasi saum beres mah kapayuna ayalah pada malam. Aya proyekan. Aya proyekan nya biasa proyekan dari panggung ke panggung. Siap, siap alhamdulillah. Tapi mbah penasaran teh ya JG sesuai requestan ti subscriber sih. Jadi maksudnya coba atuh cenah gerbek si Abah Jaja maksudnya kan. Oh, usulan ti netizen gitu ya. Netizen, da bigi lamun teh aya netizen mah ah apa sih Abah Jaja. Ente gitu oke. Okay. Ente gitu oke. Okay. Jadi Abah kasih bukana untuk sasi saum mah kinya kieu we merenana teh. Sementara mah fokuslah di sasi saum ibadahnya urang teh. Ibadah. Lah ya waktuna hiburan waktuna ibadahnya banyak. Aina urang hiburan wae, cul ibadah anger. Aina ibadah wae, ai pamajikan yang budak rek dahar naon gitu kan. Eta pisan Abah teh. Jadi kudu balance-nya. Balance pisan alhamdulillah. Jadi intina mah Abah teh untuk saat ini mah kesibukan fokus di ibadah dulu karena ini memang di bulan suci Ramadan. Tapi salian teh eta bah meureunan satosna saum ieu aya program teh ka depanna program naon teh? Aya program kanggo ieu mah tacan aya nuju proses kene. Proses. Aya manggung mah danya kitu teh. TV film aya teh. Paling ge ngonten-ngonten gitulah kanggo sitkom lah. Sitkom. Jeung pribadi. Yang Anton Abok biasa. Ai Abah saleresna gaduh channel YouTube-nya Lira teh. Gaduh channel Lira ngan kitu teh. Sepi tara aya di ngadamelkeun. Konten meureun. Ya sok konten oge okay, tapi eta aya kon ieuna timna. Timna tuh da karunya ai timna kitu cai herang hungkul bae abi teh sok. Heeh sok sok santai. Sok asa ieu kitulah. Urang teh sok ngaragap hate. Tapi lamun aya rezekina gitu sok naon euy ngajakan gitu. Tah memang memang bisa disebut yang namanya sukses itu tidak perlu sendiri, memang perlu tim teh. Perlu tim, tidak bisa sendiri. Tidak bisa sendiri. Ya. Makanya banyak satu semua dia. Butuh tenaga orang lain lah gitu. Makanya baru udah kena masalah ribuk yang saya nanti can nang gitu tenaga na can kuat yang iya maka si YouTube teh di demula gitu. Tapi atas monitor. Tak acan, tak jarang teh. Tak jarang apa? Ayo boga mau boga kan jarang. Karena update. Karena Abah mah lebih difokusnya di TikToknya, konten-konten TikToknya. TikTok naon, ya bima kono komo gue bulan puasa kyo manggung awuh ah nu penting cair. Abi ge hari itu ngabodor di gratiskan cinta bayar atau kudu mayar. Sok abi ngabodor di loba aja lama nih. Nyanyi atuh loba udah gratis aja Abah tuh. Heeh, tapi ditolak. Nah ditolak? Ah alim tak ya sana. Nah, cing sok abi mah rido. Heeh. Padahal ieu urang mah ningali loba jelema kitu teh. Hawate sok hayang. Sok hayang. Ngabodor we. Ngabodor we kitu. Heeh. Bae digratiskeun lah nu penting mah da pasti direjekian. Heeh. Tetep ditolak. Ditolak keneh. Ditolak. Alasanna naon eta ditolak? Heeh, keur tarawehan atuh. Nya eh. Aja atuh. Ieu mah keur tarawehan lah. Ieu. Ieu lamun lain artis ya mah dicipuk da aing da. Heeh. Ieu ditolak ya teh bakatku hayang ieu gitu. Pedah beureun Abah teh ningali, oh rame yuk. Ieu urang ngabuter di masih bak rame. Pedah tarawehan sok rame oge dia. Ya heuy, aing keur tarawehan mah mungkin ngabodor. Aing geus teu dengengkeun ieu mah. Aduh. Aya aya wae. Kelapa? Aing nu dipayun teh kana teh teh raka nu pangageungna. Raka pangageungna aing ka raka na mah ka istrina. Aya Abah sadayana sampe diji. 10. 10. Abah teh pangageungna pisan mah pamege tos ngantunkeun. Abah bungsu. Itu. Pangais. Pangais mah si Anton. Geulah. Si Anton pangais mah. Aing mah Anton teh rekana Abah. Rai. Rai Abah kan? Iya, Rai. Oh, berarti Mang Anton pangais. Pangais bungsu. Lepat berarti si Bapak. Man kalau
itunya kalau si Antonnya. Ya. Itu oke. Da kabeh nyangkana urang adina. Nyangkana mah. Nyangkana. Padahal anjeuk. Eta faktor naon tah? Ya meureun urang leuwih ngoral deuh. Da netizen mah normal meureun ningalina nya. Normal sesuai naon teh objekna. Antonna mah katingalina meureun dewasa kolot dewasa jadi. Dewasa. Tah. Di keluarga mah adi si Anton teh di keluarga mah tapi dalam keluarga sadaya anu terjun kana seni saha wae bah ai terjun kana seni nama ngan dua sebetulna mah Abah Anton sareng henteu Abah Jaja Anton jeung Rai hiji deui nu pameget oh ayah deui iya terakhir bungsu di SSI OG nya SSI SMKI SMKI OG dua. Di mana ya? Di Bandung. Di Bandung. Gaduh Sanggar. Gaduh Sanggar sini. Ya, namun boboran tangke boboran pulang. Tah ari Abah kungsi teu SMKI atanapi lebet ka urang mah teu sakola-kola acan cek urang oge. Buraong. Tah eta jadi kumaha nya? Anu sakola benerna mah dua budak teh. Budak teh. Jadi baheula teh pan urang duaan jeung lanceuk. Oh. Tiga oh. Si Anton aja nggak dina gitu. Tano dua iya mah gagal ya. Oh, gagal ya. Cekolote. Anak kena iya dua deh. Anu dua iya mah alhamdulillah kajal dua deh. Jeng kurangnya kudu didukung. Orang iya buka harapan dua deh ya. Sing nggak jadi lah. Anu dipaksan ku kolot sing laksana gitu. Yang disupport. Disupport lah akhirnya kudu. Ku kolot, ku urang, ku keluarga teh. Nyata si Anton jeung si Iman. Sekolah teh danu ieu mah sidik nu dua ieu mah geus gugur ya. Duh, teu gugur. Tara paraleng. Teu gugur oge atuh. Teu bener teu gugur teh. Heuh batur umpan sekolah teh nepi ka meureunang ijabah kitu nya. Ijazah. Oh eta mah ijazah kumaha ikhlasan hati atuh. Oh, bener. Bisa sekolah. Jadi sukan mah itu budak nu dua ieu mah jadi sujana gitu kan. Sujana. Ka aing. Sujana mah urang sareang atuh. Aing. Gitu harapan kolot teh baheula teh tetap disupport, didukung. Ku dukungan dia alhamdulillah lah. Dugi ka ayeuna. Alhamdulillah gitu. Gadingnya katinggal. Urang bukan berarti gagal sagalana henteu urang oge. Gitu kan. Ngan geus ditakdirkeun meureun ku Allah teh. Hiji jalanna budak teh barada beda-beda. Beda-beda jalan, beda-beda. Hayu jiwa senina mah kabeh sakeluarga tiluhur aya. Oh, memang berarti naon teh bisa disebut turunan. Turunan. Turunan seni. Seni soalnya kolot oge baheulana seni oge, seni Rama, pencak, Rama. Calung. Silat. Rama silat. Pencak. Sadayana pokoknya mah kan oh rai bapak teh pan sadayana ya genep. Hampir sadayana kan seni aya nu bungsu raina gaduh kesenian pencaksilat di Bandung eta mah di Minong. Berarti memang turunan. Turunan. Ya? Aya ngabalodor mah tiba lagi jeung keluarga sok haleureuy gitu. Jeung keluarga oge. Jeung keluarga ge. Oh, sok kitu we banyol. Iya. Tangan nu paling bedagong di nu antara 10 jalmi. Ibati sorangan gitu bae teh. Karena dalam artian pada gongnya naon wae kan rupa-rupa. Wah, pada gong teh tara balik ka sekolah teu balik gitu. Lain pada gong akhir tina baru gajo naon gitu lain. Ya termasuk gitu we lah. Termasuk gitu oge. Okay. Karena memang lingkungan. Lingkungan pergaulan. Okay. Pergaulan. Perjalanan oge okay, meureun nya. Aina mah dah geus sekolah tuh kudag naon. Bener. Aina mah tinggal mesti kasilna awak sing sehat. Sehat. Maju ka kolot urang sing bener laku lampah ucap jeung sagala. Amin. Gitu. Tah ieu anu disebut bijak teh. Ai baheula mah da keur walu ngora keneh kitu nya. Sautak saeutik teh. Kebari lah gitu. Yeah, laku urang teh kagulung wae nu kitu. Oke. Okay. Berarti alam ai abah teh mulai terjun dina seni di usia sabraha? Ai terjun dina seni mah tiba lagi sok zaman Agustusan sok ayah gitu ngiluar. Oh iya. Saniwara kan karena keluarga besar sok nyieun saniwara tiba heula sok lalajo gitu lamun lancuk-lancuk marahin coba kolot-kolot urang nyaniwara baheula mah Agustusan teh sok lalajo resep. Nya
demi waktu urang teh jadi ngilu oge. Ngiluan gitu. Ayah masa-masana. Gitu beres. Iya lanjut ganti ku penerus baru gitu. Terus gitu. Mulai pakemna we mah. Mulai-mulai titik terjun asup kana dunia dunia di publik we. Tah mimiti terjun nama saprak basa tahun 2008. Kantos ngalaman sasarengan jeung Haji Sule. Haji Sule teh ya. Kukur. Tadi nage sok ieu Anton, si Anton gitu lamun kan zaman sasagon ye. Ya, zaman sasagon. Si Anton kan sok manggung, sok ieu baheula pan saya geus bisa nyupiran. Si Anton can bisaeun. Jadi lamun ini manggung ka luar kota teh eueuh supir sok babah sorangan gitu di baturan. Kahiji bari maturan Adi. Manggung ka mana-mana. Nya paduka samut sunatan masalah gitu. Paduka samut sudah ke Lampung. Lampa gitu. Gitu, udah orang kan bisa nyupir. Dino ya, Adi butuh supir. Menurut panggung kamu mana jeng si Ohang, jeng ya, sesagon. Ya. Ngesok ngingantur gitu, beri ngejagaan. Berarti kapungkulnya zaman sesagon. Tak mulai terjun masuk ke Simpang Lima, eta tahun seberapa, Abah? Saprak. Atas lebetna ka yang Soleh. Barulah masuk ke Simpang Lima. Simpang Lima ditarik. Sampai saat ini. Sampai saat ini. Alhamdulillah. Makanya saya bahwa diajarkan segala nate awadai. Oh, itu aku si Anton. Guru? Di keluarga mana Adi. Di keluarga Adi. Tapi menjadi. Tapi orang bisa ngabedakan. Ketika di dunia seni, Eta si Eta guru aing gitu. Tapi lamun di keluarga, Eta adi aing. Adi urang. Jadi urang bisa menempatkan gitu. Berarti untuk Mang Anton patut dikasih apresiasi. Bener. Muji lah kasih Anton. Muji bisa. Mang Elmona, Pangartina. Bener. Pangartina emang. Ngan hiji. Naon. Alak goreng. Atong dipajakeun atuh eta mah. Alah. Amur pisan kana DP. Tapi ada alhamdulillah kayak gini bukti ana geuning katinggalan lamun teh namanya bageur geuning katinggalan. Tah awalna urang bisa ka Sule. Ya jalanna ti Anton oge. Oh, jalanna teh ti Mang Anton oge. Anton kan baheula mah sakolana bareng jeung Sule ya, adik ya. Kelas. Anton raka ka kelas. Sok ka rumah baheula teh gitu kan. Sarakola maronok teh di rumah. Terus lamun aya sautak seutik di jalan aya naon anu ngaganggu. Sok bebeja kitu pangyeukeun kolot teh pangningalikeun cenah pangurus teh. Urang teh sok kitulah gitu. Tapi alhamdulillah KBG bodak SMKI angkatan Anton jeung Sulaiman emang balageur lah. Makana sok ngilu ngajaga teh ku balageurna. Jeung arapet di arima baheula. Panggung lah Anton kan baheula sok partner ya jeung Sule. Ya. Di baheula teh teh partner mah. Memang betul betul. Di zaman iklan obat lah aya. Ya, ya. Skadon manggung OPRT duaan ya jeung Anton. Saya sok dibawa bari nyupiran, bari nya kitu lah ngajaga. Bari nyali gitu ya. Yang resep padahal mah eta teh. Oh, enggak keur wapan zaman sasagon ge sok pangdo ieu keluarga emon si Anton main pan keluarga sok hayang lalajo. Gitu. Jaman make cana ponok sebelah panjang sebelah dan sebelah. Jadinya berjalannya waktu ditariklah ku Sule. Iya. Dipenta dari kasih Anton. Da apa teh ke jaman sakola meureunnya lanjut si Anton. Ton lanjut maning bae lah geus jeung urang. Maturan urang. Si Anton nya sok ngomong ka lanjut urang dari urang mah manggungan tu tiga Sule bahula kan tu zaman keluar SWS rada kerap lah gitu. Dari jeung urang mah sekali-kali jadi sok we. Ayo daikeun mah lanceuk urang na. Ayo saya mah da kamana-kamana gue ge nyakeun wae hayu we. Itu selama urang bisa ngabantu mah. Betul betul betul. Sa non sayana lah sa kemampuanana urang. Sempat seberapa tahun jeung Sule. Lama oge berjalan kan? Berjalan gitu. Tapi untuk
komunikasi masih berjalan. Berjalan. Jalan tetap. Duit kayu nang karena kan berjalan. Masih simpang lima kan ya, masih iyanya. Tah ya panggilan lah Sule. Panggilan solmet boleh mah. Ya, solmet. Zaman di Indonesia kita pamitan apa? Ya, di Indonesia. Di Indonesia. Ya. Kata gue, wah, memaksa ngasih jeung maneh. Ai urang kan teu bisa naon heureuy sote lamun duaan kieu jeung Haji Sule atau jeung si Anton. Ai untuk ditonton semua mah da urang teh aji rek taun urang geus teh. Rek nemongkeun naon gitu kan. Tapi dina waktu harita jadi justru jadi belan jadi ngeunaheun jadi eta luka kumaha eta geus saya geus teu ngahaja eta mah teu di setting teu naon ah natural we gitu. Naturalnya natural. Paling manajemen mengarahkan, pokoknya kumaha kieu-kieu supaya rame. Tapi zaman dulu memang zaman somet memang nu namana mang an, apa nu namana abah di waktu harita memang wah booming oge sih. Ya alhamdulillah gitu. Aya yeuna lah. Aya hikmahna. Aya hikmahna. Sampai dengkek-dengkek masih kene. Oh, padahal urang kan sakolan teu juga si Anton. Ya, betul. Teu juga Haji Sule. Adapun namun misalkan aya job oper itu teh abah teh tetap melawak atau kumaha? Bisa aja contoh. Ya, kan naon we aing geus MC jalan kan abah mah. MC jalan. Ya, saya ieu na we lah seini-ininya gitu. Seini-ininya, seitu-itunya ya. Yang penting kepada si manehnya mah bisa menghibur itu kan untung namanya. Iya. Tah asal mah teu bisa langsung manggung sorangan. Awana mah. Teu bisa tu rek naon urang ditampilkeun da lain penyanyi gitu, gitu kan. Nya tadinya diarahkeun ditarik ku Anton saatosna lepas di manajemen. Baheula aya manajemen jeung Sule. Tapi ya, tapi hayang naros hiji deui. Anu terkesan anu paling diinget-inget ku Abah eta naon teh kata-kata atanapi pelajaran naon anu timang Anton anu dipasikeun ka Abah. Tapi dipikeun ka ayeuna masih keur inget kitu. Naon tah? Oh, basis sebetulnya aya salah sahiji anu napal di urang. Pokoknya mah urang mah ulawaka maksudna kudu bisa ngamangpaatkeun ngaran anu leutik. Bisa ngamangpaatkeun ngaran anu leutik. Ngaran anu leutik. Da bertahan nu hese mah. Bertahan hese. Nya, da di mana-mana geus nu bertahan hese mah. Mau bisa bertahan. Betul, betul. Karena berputarnya dunia atau waktu betul, gitu kan. Betul, betul. Bisa jadi aya di luhur, asa bisa diri ka handap deui gitu kan. Tah eta nu bertahan kudu di luhur wae teh hese. Hese, hese gitu. Bener. Mau urangna kurang kreatif. Nah, itu. Gitu kan. Saukur ngandelkeun ngaran mah. Betul, betul. Teu bisa. Tapi geuning tidak sedikit orang-orang anu geus jadi ya, orang-orang senior pelawak contohnya Haji Sule. Tapi teu saeutik geuning nyokot ilmuna teh tinu belajar tapi diraeh deui geuningnya. Tapi jadi aus. Deui. Oh, dirupiah deui kan. Ai carita mah sarua nu baheula ngan ngemasna. Pengemasan eta nu beda. Beda. Boga anu marawakeun oge. Bener. Tapi beda-beda membawakanna gitu kemasannya bahareda. Bener. Jadi bodoran baheula ge jadi bisa jadi alus deui. Gitu. Nyaeta urang tetep kudu bisa dituntut dinten teu ge cek batu urang geus jadi artis, jadi seniman. Bari jeung urang teu bisa nanaon gitu, tapi urang sateka pola diajar sacak seutik ningali nu geus gitu. Ya, betul. Budal Haji Sule dicontoh Anton komo deui gitu. Sajabana we nu lain diperhatikeun mun tiap manggung. Diperhatikeun tiap manggung kayak diajarkeun. Asal lamun teu bisa sorangan kalau ku mangga daerah tuh. Iya, itu betul. Kan kusabab terus ku Anton diasah dicampur digabungkeun jeung simpang 5. Baheula teh pan simpang 5 teh ngefan lah. Ka personilna teh. Betul. Tapi tiba-tiba jadi sapanggung teh eta nu jadi ieu mah. Tapi salian di luar daripada simpang 5, Abah punya teh partner anu memang betul-betul chemistry dapat jeung Abah. Anu sering yang ieu mah jeung Anton geus
dapat. Dapat. Kemisina lamun. Walaupun memang eta lancek, tapi pas begitu itu mah selain lancek. Selain, jadi urang mah mun di mana ngabodor kehalangan ku ieu duh aing teh ieu tetep mau mau ieu kitulah maksudna. Mau puguh, mau lol apa nya? Kasih sikeun we heula, teu sopan teh mun teu sopan, tapi dalam aturan anu iya, iya, gitu. Iya, iya, iya. Mun sia teh kalau mah sandal ge pun ka urang sia mah dak kitu, goblok gitu sakit gitu. Padahal kalajeng ta ulaya jeda eta gitu. Salang kena bakal kagok. Betul, betul, betul. Gitu. Betul. Oh, tapi urang mah lepas mah urang jeung Kidaus. Pan Kidaus teh kolot. Kolot. Ngeluhureun urang pisah jauh. Tapi ketika manggung mah Daus ge urang jeung bisa menempatkan benar, mana kudu adab, mana kudu iya. Da ieu mah tuntutan. Tuntutan profesional. Profesional gitu. Daus ge non memahami gitu. Menghargai oge. Ya kitu oge antawon gitu. Ya teh diajaran teh di dinya urang teh tadina kan duh aing era euy senior mah bisi teu sopan atau kumaha aya rasa kitu mah. Iya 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 iya. Walaupun di Anton adi gitu. Watak mun si Anton tiap manggung teh diperhatikeun. Arahna ka mana ieu ieu na kumaha kudu kumaha gitu. Iya iya. Kadang-kadang kan batur keur ngabodor rek ngagoongkeun ku urang kapotong ku nanta eta teh jadi namun ieu mah teu sopan lah mun kitu ieu mah. Iya iya. Bah jeul teh lah bah sok. Aduh, naon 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 sih pan puasa. Apa sao mari abah. Kan biasanya lamun-lamun acara podcast gue nya di dieu geuning minuman. Oh, bulan puasa mah. Oh, ya pan bulan puasa mah nyawa ya. Nah, we ada urang teh puasa atuh. Oh jadi nama kasih bukan mah abah mah emang sase fokus lagi na ibadah. Tapi insya Allah merenang saat atas na boboran mah ke gas deui merenang. Gas deui. Paling ya ini mah bukbar-bukbar lah gitu. Ya. Pokoknya mah ditunggu. Ya YouTube na naon namina? YouTube na Kakak Ucil TV. Buat netizen semuanya salam dunia. Pokoknya jangan lupa di subscribe, di like, komen, bagikan Ucil TV-nya. Ya. Ucil TV. Dan jangan lupa juga ada YouTube-nya Jajah Solmit. Nah, nanti link-nya ada di bawah ini. Ya. Bantu, bantu yuk, bantu yuk, subscribe yuk, bantu. Yuk, semangat yuk. Tetap berkarya seniman Jawa Barat khususnya. Tetap berkarya, jangan takut bayangan lah. Ya. Nah, jangan takut bayaran. Bayangan. Oh, bayangan, bayangan apa? Oh, lah takut bayangan, lah kesian ku bayangan, can puguh gitu. Oh, oh bener-bener. Can kayak bertempur, nges, mundur gitu. Ya. Bah, hiji deh, bah. Dah yo, lamun obrolan mah lamun dipanjang-panjang. Hiji deui ieu mah kata buat seorang adik yang sekaligus adik itu menjadi seorang guru. Bagi abah. Nah, apa yang mau disampaikan kanggo penonton? Kanggo Ki Adinya, terima kasih pelajarannya sangat berarti sekali. Jadi kayaknya. Tunggu dulu. Pokoknya mah bisa diucapkan dengan kata-kata maneh cek urang terbaik cek urang pribadinya da KBG ai sifat malah loba ieu nya iya sifat mah beda-beda loba. Gitu beda-beda tapi guru jeung urang jeung naon sebenarnya si eta mah guru jeung urang gitu guru walaupun adi gitu. Tapi di mah mun di geuna no anger adi ya. Tetap rendah hati adab ka sanapun ajen kasih luhureun cak itu we. Adab ka sanapun ajen kasih luhureun eta kata-kata nu anu bagus pisan euy. Itulah. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Berarti kemah lamun beberapa di dieu kumpul. Iya di dieu. Di dieu sadaya. Ya. Karena ieu numpang. Lamun cek orang Padang mah ieu teh rumah gadang. Rumah gadang. Rumah gadang. Jadi tempat. Sanes rumah gade. Sanes. Rumah gadang. Rumah gadang. Jadi kumpul sadayana keluarga. Hari pertama kumpul di dieu. Di dieu sadayana. Oh, mokan keluarga besarnya banyak. 10 Can Incu jeung Alo wah. Aya mah Bu Incu gitu. Encan aya itu mah. Kan Incu teh ti Alo. Incu teh ti Alo. Ti Alo. Oh, siap. Pokona mah geus alhamdulillah sim kuring geus nedunan requestan ti para netizen untuk silaturahmi ke rumahna Abah Jaja di dieu. Intina mah doakan kamu Abah Jaja cing sehat, amin. Langkung nanjer. Karirnya makin tinggi lagi. Amin. Nanti insya Allah setelah Lebaran nanti ada program yang baru dari kita berkarya Abah. Lagi. Berkarya lagi. Ya. Semangat berkarya, tampilkan karya-karya anu positif. Betul. Karena kebanyakannya sekarang mah karya-karya teh negatif. Jengku aneh nanti bahaya nama
Namun bahasa diimple-imple teh payu. Teh payu. Tapi lu bubla dagang. Ah, eta aneh nantinya. Ya gitu. Lah itulah. Tapi dunia namanya juga. Ujian lah. Yang penting kita bisa mengikutinya dan bisa mengimbanginya. Ya siap, siap itu. Thank you Badak, terima kasih banyak. Pokoknya mah Abah sing sehat, Abi sing sehat. Amin, Kakak. Mudah-mudahan nanti selalu ketemu lagi di tanggal genepnya banyak. Siap. Bah, nuhun pisan banyak. Siap, Kak. Nuhun pisan kasih sehat. Pokoknya mah sakitun operator, sim kuring saitan William. Saya Jaja Solmit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.